Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat, saya berangkat pemirsa, pengiriman domba bitnak dan kawan-kawan bibit ke Majalengka Cigasong sore ini. Alhamdulillah nyampe desa Tajur pemirsa, Cigasong nih, anak si Tanjung nih akhirnya sold out ah. Anak si Tanjung beloan kemang endut ya akhir nama ya purak ting ya nama itu di dewa emang iya mana mampir pak kena ah wong itu kewe geus gede di tayang deui. Mohon. Geus apa? Kayak kiri kabaran ka bapak. Iya. Kostannya. Kita mah urus ieu nawe bakal kabe do mama. Mohon insyaallah. Jangkung panjang. Bukan biasa ngurusnya. Percayalah, percaya. Ya cing mulus baranahan ah, abdi masih lanjut. Cing mulus baranahan, cing mulus. Ah. Dugi ka ageungna ya. Ya pemirsa, lanjut perjalanan. Kandang satu lagi. Bah cacing mah rutin. Sebulan sekali. Iya. Iya. Beres nganterkeun anak si Tanjung ka tukang aben, tukang resep kalapang Mang Endut. Tajur pemirsa. Ayeuna mah nurunkeun di kandang satu lagi di kandang Kang Paris, Fitna. Sama betina ya alhamdulillah pengiriman sampai tempat barunya. Nah. Si ganteng kalem. Can penglak induk geus segede kieu. Bari jeung anakna ngurus anak bonyo. Nu anak si Tanjung mah diparokeun. Pemirsa diurus kuno sudah biasa yang ahli jadi pertumbuhannya supaya maksimal. Cepungan heula, cepungan heula. Bilang. Nah, petet bahan big. Wah, petet pemirsa berada tulang-tulang ge. Pangku anak mama. Nama. Nam. Geringken. Jag. Kerek nyusu. Ini Kang Paris, anak muda, milenial. Mudah-mudahan niat beternakna bisa sukses di Majalengka, pemirsa. Tuh. Nyampe alhamdulillah domba kuring teh. Domba kuring wah ieu mah aman terkendali pemirsa. Masuk ke belakang rumah tuh tinggal ieu balong. Enakeun. Nih pemirsa nyampe kandang barunya. Ya cek si bapak ya tilu dihijikeun. Ya do manu ieu cenah dibawa ka ditu. Nah, ini mah dadak jadi sareuk seuk ningalina atuh.
Sampai lebat bayarnya tilu kan. Jadi sareuk sih pemirsa, jadi tengena tinggalina ya do manuntun. Jadi pupus. Ada ayeuna mah pangeunah ngopi na ge. Nikmat ningalina ge. Nyi, cing nului nyiram. Suamimu si cepot tuh leungiteun tadi beberewekan we. Nya. Aya teh acan lebar atuh cai susuna bari engke anakna kasentet kewe anak tos 2 bulan setengah beger mae kawinkeun kawinkeun teh ka ditu daek wae ka ditu di cana kayu teu wae dangke kitu nu itu anakna getis nu tadi getis si Tanjung nya eta jajalon 2 3 bulan ka payun mah tos jajalon lah. Dia mama kaburunya. Moal. Mo darurat darurat teuing mah daripada teu aya jalu mah ka ditu we ka Getis si Tanjung. Ah ieu teh kuduna mah dicacag pamirsa, ieu teh dikenyangan. Enjing mah dicacag ieu 5 sentian jadi moal dikenyang. Ah ieu mah anu penting mah ulah lapar ayeuna. Ulah lapar we ungkul. Tah ieu do mah bahan ka amat tingali. Aduh jebab blesna bener. Dada lebar lain ngalus-ngalus domba pemirsa tinggali sope tinggali ku pemirsa domba bulu nage litik kene tuh nyemut bulu nage nyemut kene cekolot mah cok iya karek sabulan iya mah karek karena jukut mah karek diajar ya cing mulus lah mulus rahayu berkah selamat langke iya cing pang-pang mah iya yang ngurus iya ya, ngurus iya ya, lebar kolonian cepot. Tah ieu kolonian cepot deui. Yang bagus di dengan sami tah. Enya. Metris teh. Harga mah teu ngabobodo, cek abdi ge aya harga, aya kualitas. Sakumaha kan eta? Ah, pokona mah sareukseuk ningalina ge saya ieu mah. Keur akekah ah embung mawana ge domba teuing ti mana turunanana tu para ruguh sia silahna ai domba ai teh jaluan sakit alus cenah di dieu mah ah alus teh oke atoh nya daripada sidede diajar ngarit lah sementara mah ieu cing teh ayeuna mah semangat Kang Paris eta tanya ngarawat eta ngabutrik naon eta karekeng ngabutrik. Nah, ini mah ditinggalina ge pemirsa. Sok. Ya, permios ah. Ayo. Sing sehat sadayana. Ya ngopi lah gitu lah. Ya mudah-mudahan sing anak baranakan. Amin, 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 amin. Selamat anu diurusna, selamat anu ngurusna. Ka Ustad gitu deui sing sehat. Amin. Abdi hoyong aya rezeki deui teh, hoyong ka ditu deui gitu tah. Bila hoyong gadupa macak. Siap. Insyaallah. Siap, siap. Mudah-mudahan we digambilkeun rezekina. Amin, amin. Nyalah sehat papada sehat sadayana. Pemirsa, beres pengiriman kita pulang lagi ke Sumedang. Salam ngarit buat orang Majalengka semuanya. Khususon salam beternak, Bang Gaji ternak, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erik nggeus nunutan ta. Balik ngarit, balik naon terus langsung tadi ya jadi nunutan. Ah masih di sate naon ge da itu seueur do manyiram di abdina. Sieun hayah nurut ka tatangga ari kana datang.